Sor neng kapayuna. Kapayun teh kula patepang sono bae mulai ngadang ari patepang adi papanggungan urang cita ye patepang di papanggungan pajadi bocet ye lagu tepang sono patepang di papanggungan kapungkur masareng nono geningan paturai tino ayo napa tepang adai aturan kapa hajak mbah ibu sarang kula wargina mangga de alus iya lagu tepang sono yang aku engkau sadayana manawi bangka tampi bangka tampi pajat anu bager aturan angka payun hela di sarangan aku ipuna di nalaku tepang sono hari mengpeng urang tepung lawung pajat ibu ajat ayona patepang adai pajat anu bager di sarangan ku ipuna. Wur ku ahli waris hoyong di alekeun bae ari anu mama ibu hajat sareng apana di sarengan ku ahli waris pajat ibu hajat ahli waris tapi kapara yundai ulala minami teuing ngaratnya kolong wapos anu bagel apa hajat sarung ibun mah hoyong bisa lagu anu bagel anu gelis ibu hajat anu mana disarenganku kulawargina dei dialet gena bae rata-rata. Rata-rata. Anu bager anu sayang ahli waris anu mama aturan kapayuna heula kincir ngait kana reca tekenging mah ahli waris dikakalerkeun pikir ngait kasa urang tekenging dipapalerkeun sor kali waris jaleukeun mangga kabudayan kesenian jasana seni lumayan pokok diangge hiburan ngarakeun duduluran ngarakeun duduluran ahli waris wur mani eung apa hayang bisa we lah
rombongan di rombongan seni Sunda mangpang orang tepung lawung ahli baris aturan kapayuna heula baranda di Majalaya satoros satoros dikahumakeun rombongan bisa daya tangtos kirang nyugemaken hapunten hapunten anu kasuhun rumaos mah ngejudi aja tangtos seueur kapatan hapunten anu kasuhun ti rombongan sadaya punatan kasadayana sarar tu acana mangga dialetkeun salayan sabrang salayan lebet ka cape mantu lumayan atuh lumayan lebet ka mantu ayeuna pangsono patepa sareng cita yeun sami sonona tinatos kalamian ayana patepa deui bro alus kadaryo patepa deui kincir ngait kana regang tekening mah tekening di kakalera Hehehe